Ampun. Ya naon, Mang? Hei, kebeneran ka dieu. Eta rek ngalapare isuk. Oh, atuh kabeneran rek mere jeruk mah. Hayang nyakeun sok rek mere sabaraha hiji. Lah, lain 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 jeruk ya mah. Bebeda isuk rek ngalapare isuk. Heeh, keun we hayang komo rek dibere mah jeruk rek sabaraha hiji rek merena sok we sapamerean lah hoream ngala mah. Lain lain jeruk, lain jeruk, lain ye. Lain jeruk ye tah. Ieu mah da jeruk mah nu batur, nu batur ieu mah bebeda rek ngalapare isuk. Heeh, keun we atuh da masing laleutik kieu oge. Laleutik keun laleutik oge. Tah ieu nu gede mah ye. Weh, ulah, ya, lain. Lain, lain, lain. Oh, keun we. Cicing, cicing. Lain rek mere jeruk, isuk ngalapare eta teh ka dieu kabeneran. Oh, keun rek mere jeruk mah ti tadi ge ditarima kitu nya da heeh dah jeung hayang jeung naon keun nya rek ditarimakeun kitu ngan itu nu rada gede mah tuh. Eh, lain kitu hayang mah itu ditu isuk, isuk ngala jeruk di ditu hayang mah lain di ieu mah ngalapare. Iya, isuk. Iya mang nu ulah nu rada nu batur, nu batur, nu batur ulah nyarekan ka tah. Iya nu gede mah. Montong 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 nyarekan nu bogana nyarekan.